Pikiran kitu masih ucil teh euy kita. Nah, ieu rongsokan teh hirup bobo hayam gitu. Wah, si ucil mah ieu mah lain rongsokan, maling hayam sigana mah ieu mah. Nah, hirup we. Astagfirullahaladzim. Aduh, geuningan mah uta. Banyak teh rongsokan. Yang nyumput sagala teh mah uta. Lain dikasih ucil cenah mending ge nyumput daripada bayar hutang mah. Ota nyem karung ngarit. Aya cil hiji karung mah. Yeuh. Mau uta ka mana? Erek ka si Suha. Oh. Hayu atuh bareng, lila di dieu mah bisa anu nagih, uta keur teu boga duit. Hayu bareng ka itu. Ayo. Cil, cil heula cil. Pake sendal. Sok ti heula ka ditu. Ota sabaraha utangna? 100.000 ka si Cecep utang teh. Oh, atuh. Ah, aya si Cecep, aya si Cecep. Ota, aya si Cecep. Di mana ya si Cecep? Oh, itu. Ah, rek nyumput ah. Ayo atuh. Rek lu nyumput moal. Wah, ayo. Di mananya nyumputna? Oh, cil, hunian cil bisi aya si Cecep urang rek nyumput di dieu heuh. Udah sok hunian kuat. Cecep eh. Ah. Aduh, capek we. Hah? Cil. Hah? Nah, tumben mana aya teh mah uta? Ah, ngosokan ieu teh. Wah, heueuh bener euy, rongsokan loba kieu. Ada geura cil mana beja? Yeuh. Mana ningali mah uta teu? Teu. Lamun manggih mah uta bejakeun si Cecep nagih gitu. Tah lamun hasil mah mana kayak dibere duit kurang 10.000. Heeh. Aya ka itu lah nya. Eh ka mana tuh ka di heula yang miuk heula? Tuh pangmeulikeun cai minum yuk euy. Heeh, ka itu nya. Oh iya duitna. Eh ka mana buru-buru atuh teh. Pangmeulikeun cai minum ya. 5.000 euy. Heeh. Nah, kan kitu masih ucil teh euy kita. Nah, ieu rongsokan teh hirup bobo hayam gitu. Wah, si ucil mah ieu mah lain rongsokan, maling hayam sigana mah ieu mah. Nah, hirup we. Astagfirullahaladzim. Aduh, geuningan mah uta. Banyak teh rongsokan. Yang nyumput sagala mah uta. Lain dikasih ucil cenah mending ge nyumput daripada bayar hutang mah. Cek si ucil teh tadi teh ka dieu si ucilna. Erek nyumput ke mana-mana ge Gusti Allah mah apa mah uta. Hutang mah bisa dibawa ke akhirat ditetagih. Nyari kitu teh mah. Dasar si ucil cenah mending ge nyumput. Beja we teu boga kitu. Mending ge cenah nyumput halangan cenah ku karung cenah Halangan si ku ucil karung. teh. Eh panya urang teh rongsokan ah hirup. Panya teh hayam deh cek urang teh. Tuh si ucil lagi eueuh meuli heula minuman. Ka mana si ucilna tuh? Ka warung. Ari Cecep rek ka mana deui? Pan rek ka uta rek nagih nu 100.000 teh ya. Heuh, can aya matak nyumput we heula. Poe Minggu ka dieu, pokona minggu hareup ke ka dieu kudu aya ah. Heeh, tuh minggu hareupnya diieukeun ku uta dipentingkeun nya. Ulah nyumput deui atuh ngera-ngera urang. Ayo ah. Ya sok we ti heula ka itu lah rek nungguan si Aya teh rongsokan, Rek neangan si ucil. Bejakeun ka Mang Suha geura ah. Dur, kita nyumput. Ah, kamana kitu poho deui. Si Ucil can balik, aduh aing mah nyok minuman meuli heula teuing ka warung teh. Wah, eta mah bawa ini si ucil mah.